Abang rek mana ini? Hah? Ka mana? Sia rek renang. Mancing atuh biasa aktivitas orang banyak mau sok mancing. Acan atuh ke heula, cokot heula tina kendaraan ini. Iya, kendaraan ini atuh. Nah, tingali eupan ge mawasak ieu aing mah tuh. Tuh. Ieu teh eupan produksi moal balik. Produksi moal balik. Ini si hanyir, ini si sengit, si sengit ieu, si ublag teh ieu. Tah. Hujanan gua. Bener. Hujanan wae. Hah? Hujanan. Pemancing mah siapannya sorangan pemancing mah. Wah hujan, halodo, angin, subuh, penting. Ini teh sia pan karesep atuh. Kata hilu teh. Hah? Kata hilu. Sia tong beja-beja atuh aing keung sia. Ya ga aing susunumputan bebeja teh aing teh itu uli eta naon gawe ngalemur. Tah beja sia goblok omongan wae. Asa mah digubuk deui ku aing geura. Oh. Wah, ini nuseup ari jejorang di jorok kene ah. Reueuh wae ah. Siap. Oke. Lain oke tadi siap. Hah? Siap. Siap atuh. Siap. Aing tim biti salat subuh ge geus siap-siap nguseup urang Skype impi lauk Subang kumaha nyangutna di pemancingan LJM Bojongsong Cikoneng. Ayo ini. Loba omong wae goblok. Naon? Ih, jarut. Itu mobil tuh diri dari sia. Jangan halangan. Bos, ayo masuk. Ngusap di mobilan we teh. Serahan. Ya ngusap sia mah nya serahan ngagubuk jajar goblok. Lain-lain wae sia mah. Cicing kalau omong. Astagfirullahaladzim, lauk Indonesia. Tuh itu jembatan layang cicing. Keung. Ain sia di ditu di balong. Ngesalkeun wae kayak apunten ah. Ieu si goblok geureun ieu. Tuh, tingkah mana jalan gitu nya tuh lurus euy. Ka dieu. Tuh. Moal atuh jeung sia teh janur naon atuh. Riweuh. Aron. Aron sugan teh kroto. Mas sarapan enggak, Om? Hah? Asia kesukaan miskin goblok. Baru-baru Aron sarapan ge henteu. Tuh. Di kata terowongan Minah nguseup teh. Poek. Di dia ngusupna. Oh ima warungnya aduh. Warung poho. Nah ceng teh juga ngusup di bawah mah. Bu, benten bu. Tuh si ibu menyuapan keler weh kieu teh. Ka dieu nya. Nah, selamat datang di pemancingan LJM. Ngaya di Bojongsong Cikoneng bukan mah hayu urang nguseup kemon. Bebe. Tuh, sarariap. Tuh, aya kasepuhan ti BBC. Assalamualaikum. Salam. Tuh. Mana ongko keselobaan cenah wae ge. Tapi can datang. Kosongnya itu. Hah? Jadi Jeung di naon atuh jeung disirip segala emang air diheurap ieu naon atuh. Jeung diheurap jeung naon itu. Ih. Pemancingan naon Kak? bisa manuk. Hah? Bisa manuk tadinya. Oh gitu? Oh benar. Kita adem. Adem ayam. Itu pemancingan LJM. Balongna mah teu sabaraha tapi laukna kualitas, lauk Subang. Indonesia. Oh Indonesia, Subang teh Indonesia ngomong wae atuh. Ieu teh Subang teh Indonesia. Manya sia teh Subang Ukraina. Yang dibom sia. Tah. Aing tinggal ieu naon ieu nangtang naon ieu? Aing naon maksudna? Ini diklikan wae kabel. Ieu weh kieu jam 6 geus ka dieu. Rekan sarwa TikTok. Salameula atuh selain orang Islam saeutik ke jempoa. Tah kitu pas sarua pamancing mah kieu salaman teh. Da sieun kakait ta eta.
CS, ya oh CS bisa nih mah dulur. Dulur atuh tiba heula, man urang amun manggung teh sok di keluarga besar BWC. Nya. Besok kolektor. Tuh, forever. Wah, luar biasa. Tinggal nungguan digebruskeun lauk subang 1 kilo 2, 1 kilo hiji. Tinggal ku aing. Beakeun lauk di kabeh. Bulan. Teu percaya. Teu mana mah tinggal di ieu Ojayan. Tuh, Di Ojayan we. tuh, iya cek kasepuhan buat tepat tanggung jawaban gitu. Teu meunang gebur, kejebur. Geurap. Tenang we. Di dia mah ngaranna ge pemancingan tugas elogona pria punya Persib. Pria punya Persib tuh. Di Bandung. Oh, eta. Iklan atuh. Hah? Upami saderek pale mancing. Upami saderek pale mancing, angkat poe ka jalan tol. Insyaallah menang bus. Mal balik. Kita nantikan nanti setelah ikan digebruskeun, kita lihat bagaimana hasilnya. Oke? Sok ketingali. Hah? Jangan bingung. Saya mau ngomong wae goblok. Aing teh parek nyeun eupan, saya teh lain nyeun imah goblok. Cinggal atuh di dua pisan. Ngomong weh. Aing can nyamak sia nya. Balik tuh cicing pangariwakeun ieu kasepuhan. Aduh kasepuhan. Kroto teh sebelum dipakai dikeuman heula juga cupang. Lain saya kopi. Lain-lain wae. Marah-marah aja. Naon? Marah-marah aja. Kita mun aing malah mun teu amak diimpus juga teh. Udah amak-amak kana kieu. Tuh kaluarkeun. Rosina. Tuh. Cicing, tas setelah ini sambil menunggu krotonya matang. Samemeh kroto dihakan ku sia. Tiskeun heula. Cicing. Mantap Mang Jadul. Kita duduk dulu di sini sambil ngarengap heula da aing teh eungap. Ya. Kita ambil di sini teh ada deho ya. Deho. Nah, soekeun ku huntu ulah ku kuku. Tuh. Nah. Oke. Simpen sampahna di dia, buanglah sampah pada temannya. Nah, eta. Setelah itu kita ulek dulu. Nah, ini teh pemancingan spesial. Sia ieu teh lawan urang teh jararago. Teu bese lalu dia lawan si teh. Tong beureung da nguseup na sia teh bela dirina lawan teuing. Sia teh wani jeung hareupan sia teh ka aing da ku aing keueung atuh sok. Cicing ulah heula teh. Tuh. Geus kieu nyangkenya geus lemut dihakat. Geus lemut tenang mah. Malah bergiji sia teh. Bergiji sia teh ieu makhluk Allah teh di laut tuh di kolam di mana teh kayak dahareun. Pan urang yang ngalah dahareun ieu. Ayeuna mah jangan ngaman teh ngalah lauk ku lauk, pan ieu lauk. Deho itu teh. Astagfirullahaladzim. Sia goblok abang bagian antena sia hirup eta digadag teh nyaho kana nguseup. Abang digawe di tower bari mah. Nah itu kurang kumaha urang ngagiling. Biasa nama itu ku kedi aing teh euy. Bulan? Iya kedi ya. Oh kedi. Alah. Sok bisa rek marah rancing. Bisa rek marah rancing di lapang goblok aing salah ngomong anjing, salah ngomong. Di pemancingan LJM. Di mana? Di Bojong Soang, Cikoneng. Sia nanya deui sia pos pananyaan aing teh.
beres. Mana coba lihat? Jadi apa itu namanya? Ini namanya kue bangkrok. Angkat coba bang. Apanya? Angkat ke atas. Depannya. Nah, sekarang kita nantikan bagaimana sangutannya ketika Abang Jagong membuat depan ini. Apa kamu jarab? Mudah-mudahan. Kita lihat nanti setelah mancing. Mantap! Mulai balik. Oh. Baik. Mantap bang. Mantap. Mana? Bang, abi nangan apa? Nangan naon lah sia. Nangan naon. Rek ngusup ya teh, nangan teh kur teh tangan aing mah. Nangan aing mah babari. Kabalong. Da jarang kabor mah. Wah. Tenang, jeung nilung sagala mah dirokok jeung cing, tinggal urang ngusup tinggalnya. Tinggal itu daurkeun lauk tinggal atuh. Ya lauk dia ngalung. Oh, kan bae da ada ta lauk daung alung sia teh, lain ge lauk atuh daung alung mah. Hah? Ugu sia teh nyerieun. Wah nyerieun paling oge. Yeay, aku renang. Yeay, aku renang lagi. Gitu lauk mah. Hari sia. Itu kabawa ku si teteh ieu tah. Lah si teteh ieu bang. Bang, ya kena kebawa ke rumah habis ya Teteh ieu Bang. tah. Lauk teh ngomong, aku renang di warung Padang. Rendang sama goblok. Jeng, saya ada di sini. Hai, kamu barusan di sini ya? Kamu siapa? Hantu. Ah, tidak takut. Kita ngasih makan ikan ya, Maya. Hah? Wah, cek saha? Rokok ya, udah batang deui euy. Kata ya bangkrok ya bang. Wah, hah? Bangkrok. Aya ge Bang Benanamon jeung Bang Emok. Ikannya kemana ya? Kok belum naik? Padahal aku udah dari tadi mancing. Di daun yang jauh kita menunggu kamu yang ada di kolam maju kalohor papatong nukoneng henteup naregang. Apa? Ya, yo aing kosipa sia kosapi. Aduh. Ini laukna sieuneun karek dialungkeun we teh. Itu ada nyumput. Nyumput tapi kembali masukin. Can sadareun laukna ge. Salah upan dia namanya. Salah siang halangan wae. Salah eupan we. Nyangkut-nyangkut. Acan tuh da lauk oge leumpang heula ieu di mana? Ieu di mana? Ieu saha? Lauk nanyakeun heula atuh di mana urang ieu posisi? Tuh, cek lauk teh orji koneng ieu teh abi di Subang ya gitu pan. Lan. Ya, diri ka dia. Naon maksud ngahina? Kayaan kan dia mah. Mana? Ah. Milaan wae aki-aki teh ye. Tuh, Abah dua, tuh Abah dua tuh. Ieu aki-akina ieu mah. Da tadi atuh aki-aki teh milaan. Tuh. Batur di mah keneh manehna geus menang 3. Batur cana naon geus menang 3. Kade depan ini kalau kadukun kade teh. Nah, kadukun cenah mah. Kaciri butuhna teh. Musim kene dukun cenah. Aya dukun Palembang. Harus serius, hidup itu harus serius. Tuh yang lain sudah dapat tuh. Jadi kamu mah loba ieu sakasayana. Tuh hampir aing mah ya. Da ngaganggu wae atuh, tuh ngaganggu ieu nyangut. Ngaganggu wae ah. Keur mangusup eueuh kedi ieu teh. Pertama siang ngesalkeun wae ka aing teh tiba heula goblok. Kitu jeung kitu we. Semangat lihat ya. Tuh lihat. Lihat. Bisa pajarkeun teu meunang tah. Aduh euy, punten bah. Nah.
Nah, lihat kuku muona tuh. Lihat kuku muot. Set. Satu. Dalam hitungan ketiga. Oh. Lihat. Lihat. Satu. Satu. Mikir dulu ikannya, lagi mikir. Mikir, ikannya lagi mikir. Makan jangan, takutnya bom. Bang, Hah? bagaimana ini? Luar biasa pokoknya nama mancing ini hari ini adalah indah sekali. Putih warna saya, juga putih ikannya. Ya. Ya betul. Jadi keputihan lah. Ya itulah. Mancing ini sangat luar biasa. Ini mania sekali. Ya, Mania dan Yati. Oke. Kita kasih dulu apa namanya teh bandul. Oke. Bentar ya, kita kasih bandul dulu. A few moments later. Allah. Ini ikan ya, alah jair euy. Cing kacang bocil nyeng se anu ucing mah teh. Cinta ini milik kami tahu. Cinta ini milik Monas. Baru 35 ekor. Kenapa dibilang ekor? Sebenarnya ikan tidak berekor. Pasti au. Nah, jangan lupa kalau mau mancing ke LJM ya. Oke. Bojong Suang Cikoneng ya. Ikannya mantap galalede jeung lauk subang deui mah pampang nama. Oh, lempar lagi. Sini. Nah, sini aja jangan jauh-jauh. Ternyata ikan itu tidak jauh di sini. Ternyata ikannya tidak jauh. Tinggal nyalakan di Pak. Wow, ditemukan guys. Wow. Yes, inilah penanaman induk buat para pemancing yang sangat bahagia hari ini di pemancingan LJM Bojong Suang Cikoneng. Untuk itu mari kita lemparkan dan lepaskan, mudah-mudahan ini milik Anda termasuk milik saya. Namun tunggu siapa Cikoneng, wah balik LJM luar biasa. Maju terus, bray. Dilepaskan hareupeun urang sugan yang ngutang ka batur. Iyo. Mantap, dua deh. Anjir. Kunaon tuh? Hah? Lain kunaon goblok lepas Aisyah. Kunaon emangnya nyeri untuk. Lepas lauk gede kaning. Kasihan goblok ngomong wae ah. Tuh jadi adan tuh di dia. Lagi semangat Bang. Semangat, emang semangat turangan mana ngaganggu we sia teh. Ah eta induk, aduh lepas selok gede mah nyecep ya kenceng leutik deui kenceng nomor genep atuh. Bang
Jagong bersama yang punya kolam, Pak Haji nih. Pak Haji, bye. Oke, Pak Haji, lo tonton yang lebih mantapnya di PDP Jenderal YouTube. Nah, produk-produk Pak Haji, anu aya di Pak Haji, frozen ikan tawar, terus ikan yang membutuhkan ikan subang, datang aja ke Pak Haji ke Cikoneng. Nanti ada nomor WA-nya di situ, ya. Yang butuh buat syukuran, buat hajatan, pokoknya yang melibatkan ikan, datang ke Pak Haji. Mau dari frozen ada patin, lele, gurame, mujair merah, mujair putih, pokoknya sejenis ikan yang ada di tawar pokoknya nama. Dan tidak lupa kalau Anda pengen bangkrok ketan itu adanya di Pak Haji juga sama. Yaitu bangkrok ketan, dadakan, dan bumbunya bervariasi, ada abon, ada juga yang pakai oncom, ada juga yang pakai yaitu serundeng. Ya. Jadi Anda tinggal lihat di IG-nya. IG-nya itu adalah LJM LJM.food Bandung. Ya, mantap di IG. Tinggal lihat pokoknya nama didinya tah. Ya, tah kita lempar lagi. Tapi ada Pak Haji didinya lauk teh kakak bakarana. Oh gitu. Saya nurut sama Pak Haji karena Pak Haji yang punya kolam. Kalau tidak nurut Pak Haji berarti saya diusir. Kita ke sana. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ya, tarik kedik, Pak. Dia. Tarik peta. Oke, saya menurut sama Pak Haji karena Pak Haji salah satu pengusaha ikan dan dia juga pananyaan. Ya. Iya dong pananyaan. Pak Haji ada ikan ini, ada ikan depan pananyaan teteh. Hahaha. Ikan hiung ada harga gaji alap ya Pak Haji. Wah, iya anjir, tarikan kaki ya. Aslina ya mah euy. Can gacan ka surga geus asa di surga. Woi. Wow, mantap. Aduh, luar biasa. Nah, masukin. Indahnya luar biasa mancing. Weh, Pak Haji Iwan. Subhanallah, ya bos, ya bos juram jarum ya. Pak Haji kadia tuh Pak Haji, Pak Haji engal Pak Haji. Tong cicing we di bae di kota di toko gara Pak Haji kali-kali. Kadia. Beungeut geus pinuh ku abon kitu. Lauk gede makan kudu sabar, antep kayak geus eueuh tah urang nyingkah, anggar teu beunang. Beda lauk subang makan laukna lauk ekonomi sih, lauk ayeuna lauk eksklusif lauk suang mah. Beda jeung lauk anu aya di pasar-pasar eta kan laukna lauk ekonomi. Jadi harus cepat mendapatkan karena dipasak. Beda dengan ikan yang ada di Subang. Alah Gusti Allah. Ya Robi, dah ngomong wae atuh aduh. Ayaan beureun euy aduh anjir. Nah, kabudag. Aduh, geus nyecep kitu da ngomong wae da sia kamerana tuh. Kasihan. Kamera mah sebut carek pokoknya. Asli wah pika nyeureun pisan nya kur nyangut atuh kukumul geus dibawa ka Cianjur. Anjing da sia. Abang ngaganggu ka urang. Sia nu ngaganggu sia teh. Tingali aing. Hayo we sia teh aing jiga noelan awewe tinggal ngeupanane hayo. Tuh. Hayo we kieu tah jemput jari. Bulan. Ke jari kieu terus. Noelan eupan anya geus. Geus bau basreng kieu ya. Eta. Jadi intinya hidup itu adalah kebahagiaan. Carilah kebahagiaan bersama keluarga. Lauk juga harus bahagia. Jing dia kukumul geus cek da sia ngomong wae aing konsentrasi kumaha sia teh. Jeung kana kukumul jeung kana kamera aing diganggu wae ku maneh. Tuh. Urang mah ngomongnya, orang konsentrasi lah nya. Cicing. Siang ganggu ku aing dicitak goblok.
Cing. Tuh ada kokumul taing melong karena kokumul ngejedong. Aduh, Gusti Allah ya Robi. Kaki gogoda ya, gogoda teh paling deket ti pemajikan jeung ti anak jeung ti sia. Si Sunden ngaganggu pisan. Dipikirin mau narikkan wae eta bogona. Saya nggak diburutkan mana ya. Waduh, si Abah. Ini pendapatan nih. Nah, ya. Lepas guys. Lepas guys. Nah, inilah perjalanan Bang Jagung mancing. Dan kalau dihitung ekor mah adalah karena ikan lauknya 1,2 kilo, 1,3 kilo. Jadi insya Allah jadi juara. Terima kasih yang sudah menyaksikan PRP General Family atau PRP General Mancing Mania bersama Bang Jagung. Mual balik, subscribe, like, and share, and comment. Piah. Wow.